Assalamualaikum sadayana. Perkenalkan nami abdi Vina Nur Fitriani sareng rekan abdi Sulistianingsih. Abdi bade nyaritakeun teks fabel anu judulna Hayam Kongkorongok ti Subuh. Mari urang simak caritana. Dicaritakeun di zaman baheula aya sakadai oray naga nu geus lila hayangan ulin ka kahayingan. Unggal poe si oray sok ngalamun bae bari jeung sok dangdan mapantes maneh. Tapi keukeuh bae manehna ngarasa teu pantes lantaran teu boga tanduk. Mangkaningan rek ngahadep ka dewa. Sanggeus mikir lila, manehna karak kaingetan ka babaturanna sakadang ti tinggi. Maksudna arek titah nginjemkeun tanduk ka sakadang hayam. Da baheula mah ari hayam jago teh aya tandukan. Talila si naga menta antar ka sakadang ti tinggi. Sanggeus kapanggih jeung jago dicaritakeun tah kabeh maksudna ka jago. Rek nginjem tanduk heula cenah. Angke diantarkeun deui ku sakadang ti tinggi ceuk sakadang naga teh ka jago. Hayam jago teu nembalan, da lantaran geus apal pikiran jahat jeung licikna si naga. Tapi lila-lila naga ngarayu, akhirna jago oge merekeun tandukna ka sakadang naga. Cek naga teh ka jago, angke tanduk maneh dibalikeun deui diantarkeun ku sakadang ti tinggi samemeh panon poe bijil. Lamun can balik bae bisi kaula poho maneh meureuh tanda weh kongkorongok sing katarik. Geus kitu mah juk weh naga jeung ti tinggi teh marangkat. Ari isukna samemeh subuh hayam jago geus kongkorongok satarik-tarikna. Sakali, 2 kali, 3 kali. Tapi sakadang ti tinggi teu datang keneh. Terus jago teh kongkorongok sababaraha kali deui, tapi tetep weh ti tinggi teu datang-datang. Nepi ka beraina panon poe ti tinggi eueuh datang-datang. Keun sugan cenah peting isukan cek hayam teh. Tapi anger weh anu ditangguan nepi ka barang ti tinggi teu datang keneh bae. Saking ambekna kacida eta hayam jago teh nepi karek nyancem lamun cenah si sakadang ti tinggi datang arek dipacok nepikeun ka paehna. Ti harita hayam jago teh tiap isuk sok kongkorongok sarta mun kapanggih jeung ti tinggi sok langsung dipacok nepi ka paehna. Males pati dumeh kungsi ngabobodo. Si atawa hikmah anu bisa dicokot nyaeta ari hirup teh ulah sombong, hadigung ulah sok nipu, jiga oray naga ulah sok daek bae dititah